wabil khusus keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Bayan sadayana kusim kuring dipihormat, para ibu, para bapak hadirin jamaah pangaosan. Alhamdulillah sok sanaos pangaosan nu direncanakeun pribados kedah dugi tabuh 11 di ditu beres ngaji jam 11 leuwih 5 pribados ai sugan teh moal aya samen ka ari hek teh aya samen kapungkur ka kersana Pak Arif sing teh sajolna we da batur geus ngulem ti payun pribados wantun nyangem ka urang ditu. Tapi alhamdulillah panginten panasis di Tanjiz Kodim dibuktoskeun dina wengi ayeuna pangaosan kedah dipajengan dina jam pribados tabuh 11 langkung 20 menit. Insya Allah lamun cek urang dia ngaji nepi ka satengah 12 pribados ngaji 7 menit, hitung-hitung kuliah 7 menit. Tapi lamun kudu nepi ka jam 12 da aya kalana ngaji di Cijulang mah sok dibatas ku waktu eta. Ieu mah Cimerak ya. Urang naon nu dicaritakeun teh da usum Rajaban jigana wang nyaritakeun nu aya kaitanana jeung Rajab. Insya Allah tilu rupa nu dicaritakeun, hiji naon Rajab, anu kadua aya kajadian naon dina bulan Rajab, anu katilu aya hikmah naon tina kajadian anu terjadi dina bulan Rajab. Kunaon pangnatilu nuturkeun ka kolot pedah aya paribahasa nista maja utama. Bari tilu teh lamun seug ayeuna ngajina lila oge aya di palengeran ku tilu mah asana moal lila-lila teuing. Teu mawa. Nya atuh buru-buru naon ari Rajab teh. Rajab teh salah sawiyo sasih nu dimulyakeun ku Allah, gelarna Ashhurul Hurum. Kabehna ayat 4 baladna, hiji Dzulqidah, kadua Dzulhijjah, katilu Muharram, anu kaopatna Rajab. Rajab teh kalebet kana waktu mulia. Anu mulia teh pantilu sadayana, waktu mulia, tempat mulia, tingkah mulia. Waktu mulia jika Rajab, tempat mulia masjid, madrasah, pesantren, tanah suci Mekah, eta tempat mulia. Ari tingkah mulia ayana di mana? Dinu boga tingkah. Saha nu boga tingkah jelema? Anu bijil ti jelema aya 2 pagawean, hiji af'alul abdan, anu kadua af'alul qulub. Af'alul abdan disebutna a'mal, af'alul qulub disebutna ahwal. Anu mawa mulia teh lain a'mal tapi ahwal. Cek Nabi innallaha la yanzuru ila suwarikum, Allah teu ningali kana rupa anjeun, kana dangdanan anjeun. Nu mulia lain nu sorbana badag, pribados lain nyirian mulia sorban mata matiris jeung bisi ngesang. Anu kadua lain ku baju anu jubah ngagebay. Walakinallaha yanzuru ila qulubikum, kamuliaan mah ditunana ku Allah dina hati manusia. Husnul a'mal nataijuh husnil ahwal. Alusna amal tergantung alusna tingkah hati. Pagawean lahiriah hade tapi hatena goreng disebutna tajriduz zahir faqat. Jelema nu mutajaridin lahiriahna hungkul gelarna kadzib atawa kadzab, jelema tukang ngabohong. Mending keneh tajrid batin pakot daripada tajrid zahir pakot. Dalamun pangalus namanya tajrid zahir jeung tajrid batin. Tayeu netelakeun alusna tingkah hate. Ku alusna tingkah hate boro-boro amalna saeutik, boro-boro amalna loba sanajan saeutik moal diitung leutik. Ku gorengna tingkah hate boro-boro amalna saeutik sanajan loba moal disebut loba. Maqalla amalun teu disebutkeun leutik amal. Baroza min qalbin zahidin anu tembong eta amal tina hate nu zuhud. Wa ma katsura amalun jeung teu diitung loba amal.
baroza min qalbin raghibin anu temong eta amal tina hate anu ta'alluq kana dunia, zahid hate teu ta'alluq kana dunia, ibadah dilaksanakeun bade anu wajibna bade anu sunatna, hate teu ta'alluq ka dunia, hungkul ta'alluqna ka Gusti Allah. Eta jalma anu mulya. Kewajiban orang nalika datang nu mulya kudu kumaha mulyakeun anu mulya. Rajab mulya pek mulyakeun ngaliwatan puasa. Abdi mah teu kaburu da tukang tani haroream kudu puasa, aya jalan sajen sedekah. Sedekah ge da teu pati boga duit, daek-daek disodakohan ka batur datang kana Rajaban neang keresek. Eta ge ngamulyakeun bulan Rajab. Mun teu bisa hatur lumayan ka batur, mulyakeun Rajab ku hatur nuhun ngadahar pamere ti batur. Malah teu sanggup keneh abdi mah hatur nuhun oge, da hoream datang kana pangajian atuh nu tukang ngobrolkeun batur eureun-eureun ngobrolkeun baturna. Eta teh jelema nu ngamulyakeun Rajab, tukang pasea eureun pasea. Tukang dagang, tukang tipu, dina dagangna sok titipu eureun titipuna. Eta jelema nu ngamulyakeun bulan Rajab. Tayeu teh disebut asbabut tasmiyah bil asom, nu jadi sababiah Rajab disebutkeun syahrul asom. Sabab jelema nu rek migawe doraka rungkag rengkog, migawe doraka dihareupeun anu mulya. Teu sanggup migawe doraka dina bulan Rajab, sabab Rajab bulan anu mulya. Ulah kieu Rajab bulan torek, maka dina bulan ieu kasalahan moal dituliskeun da teu kadengeun bulan Rajab, salahan gitu. Komo jeung nyebutkeun mengpong bulanna keur torek, wang ayeuna we daroraka. Eta mah beuki kaliru. Asbabu tasmiyah bil asom nu jadi sababiah ieu Rajab dingaranan ku syahrul asom, sabab Rajab mulya. Jelema rek migawe doraka isin midamel doraka payuneun anu mulya. 10 bapak-bapak resep gapleh teu kabejakeun nu garapleh di pangimaran masjid. Kunaon teu wani sabab masjid tempat anu mulya. 10 tukang zinah datang Rajab hoream kudu migawe zinah dina bulan Rajab sabab isin Rajab bulan anu mulya. Kumaha lamun keukeuh norobos ngadon gapleh di masjid moal dikukumaha, lain moal dikukumaha justru nu migawe gapleh dina tempat nu mulya, nu ngoroyokna ge lain saurang dua urang. Jelema sadekae menyet milu nyiksaan. Bulan Rajab bulan anu mulya, maka jelema papanggih jeung bulan Rajab keukeuh norobos migawe dosa, azabna leuwih daripada bulan biasana. Ayeuna sok ngadua, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Tanyakeun saha jelema nu dibarokahan dina bulan Rajab, horeng nu tukang doraka eureun dorakana. Ieu mah datang Rajab getol ngadua Allahumma barik lana. Bijil ti masjid, bijil ti madrasah tos ngadua, ngadon paseha jeung mitoha. Wayahna teu kabagian barokah bulan Rajab. Paduli maca Allahumma barik lana leuwih ti 100. Datang bulan Rajab teu eureun paseha jeung dulur, teu eureun paseha jeung tatangga, teu eureun paseha jeung pamajikan. Wayahna teh jelema teu kabarokahan bulan Rajab. Kadua aya kajadian naon dina bulan Rajab? Aya kajadian Isra Mi'rajna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tas hiji dua, tas dua tilu menyalila-lila teuing. Aya kajadian Isra Mi'raj saban taun hayuh diperingati. Kunaon hayuh we diperingati Isra Mi'raj? Natu bosen. Ulah nyebut bosen da eusina ngaji keneh. Pangna urang tong eureun ngaji sabab ibu-ibu ge can eureun ngejo ieu teh. Lamun geus eureun ngejo wios sing teu ngaji oge. Jelema ngejo ngan teu ngaji sasar hirupna. Ngaji-ngajina mah ngan teu ngejo lapar beuteungna. Ngejo henteu ngaji henteu tinggal naon kira-kira. Modal. Kunaon kudu ngaji mah maraban rohani, ari ngejo mah maraban jasmani. Mun jasmani diparaban nu jag-jagna nafsu, nalika nafsu jag-jag sumangetna kana maksiat. Aslu kulli maksiatin aridho anin nafsi. Nu jadi saban-saban pokok pagawean maksiat ridho kana nafsu.
Man katsura ukluhu katsura syurbuhu, loba dahar loba nginum. Wa man katsura syurbuhu katsura naumuhu, loba dahar loba nginum terehees. Komo ngaji geus peuting kieu. Wa man katsura naumuhu katsura lahmuhu, loba dahar loba nginum loba hees tereh lintuhna oge. Jiga hayam BR nya tereh lintuh. Wa man katsura lahmuhu katsura syahwatuhu, jelema lintuh gede syahwatna. Wa man katsura syahwatuhu katsura ismuhu, jelema badag syahwat loba dosana. Kanyahoane nu loba dosa teh jelema nu lintuh ieu. Ieu lamun teu ngaji mantek cilaka. Ieu kalebetkeun kana muqaddimah anu muttasilun nataij. Ai muttasilun nataij natijah tina muqaddimah nu antel. Katsura ismuhu katsura syahwatuhu katsura ismuhu. Dai urusan begang jeung lintuh mah teu bisa ditakar ku lintuh awak naon ku dahar. Da aya jelema tarapati dahar tapi awakna lintuh. Aya jelema rewog nyatuna tapi jika ap begang we angelnya. Matak nu dicaritakeun ge tina loba teuing barang dahar. Loba dahar ngakibatkeun jag-jag nafsu, nafsu jag-jag sumangetna duraka. Itu nu diparaban rohani nu jag-jag na akal, nari ka akal jag-jag sumangetna kana taat ka Gusti Allah. Mataksina jag-jag akal. Ayeuna wa ngaji Isra Mi'raj cek tadi penting diperingati sabab hubunganana jeung kaimanan. Urang Cikiara mukallaf ukuranana geus boga akal tur baligh, wajib iman kana Isra jeung Mi'raj. Konsekuensina mun teu iman kana Isra murtad. Teu iman kana Mi'raj fasik, daripada fasik jeung murtad mending iman. Ngan iman ngabutuhkeun kana ngarti. Mun urang ujug-ujug iman tapi teu ngarti wayahna imanna disebut iman taklid. Ari Allah aya. Ari ayana Allah jeung ayana anjeun non bedana anyaut teuing peda ceuk ajengan we Allah teu aya. Eta teh taklid ngaranna. Ari aya Allah kapanggihna kunaon aduka peda ceuk ajengan we saban ngaji nyebutkeun Allah aya. Ka Allah nyebut aya tapi teu ngarti wujudna Allah, imanna iman taklid. Kana Isra iman kumaha kitu ari Isrona Nabi teuing teu apa da ceuk beja mati harom ka Aqsa init peuting balik peuting padahal jarakna jauh teu ngarti da dewek mangan ceuk ajengan kudu iman ek iman maksakeun. Matak sok aya ajengan nyebatkeun Isra Mi'raj lain bagian akal tapi bagian iman. Ya teh ceuk Imam Sanusi mah nyalahan nyebut kitu. Da Imam Sanusi kantos nyangem kieu la yasihu teu sah fil ma'kuli dina perkara nu bisa dimengerti ku akal gorizi, akal minimal nu aya di jelema. Naon al imanu nu teu sah teh percaya bigoiri maklumin bari teu ngarti. Teu sah iman urang kana Isra bari urang teu ngarti kana Isra. Mun aya ajengan nyebutkeun Isra jeung Mi'raj lain bagian akal tong dilepatkeun tinggal neraskeun. Isra jeung Mi'raj lain bagian akal tabi'i. Ari akal tabi'i akal nu mana? Akal jenis lain akal khusus di jelema, tapi akal jenisna hayawan. Jenis qorib jenis panghandapna, da pangluhurna mah johar firid jenis bait, johar wasat jenis wasat, johar murakkab jenis qoribna hayawan loba naonna, insan hayawan, doma hayawan, paros hayawan, sapi hayawan, hayam hayawan. Jadi urang jeung embe teh sajenis pada hayawan. Dina hayawan eta dibere akal ngaranna akal tabi'i. Aya tabiat jelema, aya tabiat doma, aya tabiat muning, aya tabiat kuda, aya tabiat. Akal nu sok cicing dina adat ngaranna akal tabi'i. Urang Mekah gelarna asyaddu kufron wa nifaqon, pangbangetna kakufuran jeung kamunafikan gara-gara mikirna ku akal tabi'i. Nu tadina geus ngucapkeun dua kalimat syahadat payune Nabi, ketika Nabi pangumuman muli Isra Mi'raj loba nu mundur deui. Naon sababna akal tabi'ina teu nepi kana berita ti Nabi. Nabi nyebatkeun aing berangkat di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa,
biasana make onta batur saliwat nasa bulan PP 2 bulan. Nabi ini peting balik peting, malah cek sapalih riwayat Nabi satu acan angkat mulih deui tempat kulemna masih keneh haneut. Nabi geus mulih deui kana tempat semula. Matak batur teu ngarti ka Nabi langsung nyebutkeun kadzib, Muhammad gedebul, Muhammad gede bohong. Naon sababna? Di pikiranana perjalanan Nabi ku akal tabi'i geus pugu di judulan Isra Mi'raj khawarikun lil adat, ngabedah kana adat. Jangan sekali-kali memikirkan Isra Mi'raj ku akal nu sok cicing dina adat da moal kataekan. Akal naon nu ngarti kana Isra Mi'raj? Akal nu khusus aya di jelema ngaranna akal tabi'i. Akal gorisi punten. Tah ieu mawang langsung kana surah Al-Isra ayat pertama. Subhanalladzi asra. Bapak jeung ibu ngartos kana ayat ieu, insyaallah cek Imam Sanusi sah kaimananana. Sabab ayat ieu hubunganana jeung akal gorisi. Maha suci zat Allah asra. Satu acan di logatan asra di dieu hamjahna laesat lil hamjati ta'diyah. Lain hamjah pikeun ngamutaadikeun fi'il lazim. Ieu nu gaduh sasangem kieu teh namina Syekh Ahmad bin Muhammad Shawi Al-Maliki. Anjeunna satu acan ngarang tafsir kitab Shawi, macaan kitab-kitab tafsir hampir 20 tafsir. Malah tafsir Syekh Sulaiman ahli sufi dibacana nepi ka 2 balik ku anjeunna. Dibalik 2 balik. Anjeunna nyengamkeun dina palebah asra bi abdihi, asra huwa wasaro lazimani. Bade asra bade saro dua-duanana kajumlah kana fi'il lazim. Berarti ngalogatna asra teh ulah ku mutaaddi tapi kudu ku fi'il lazim. Lamun di logat ku mutaaddi moal keuna jeung akal gorisi hese ngartina. Wang logat heula ku akal, wang logat heula ku mutaaddi. Maha suci zat Allah anu ngaberangkatkeun ka hambana. Ieu logat mutaaddi. Maha suci zat Allah nu ngaberangkatkeun ka hambana ti haram ka aqsa. Wang nyeun perbandingan logat. Bapak kepala desa atau bapak camat kecamatan Cimerak ngaberangkatkeun ibu-ibu muslimat ka Tasikmalaya. Pertanyaanna camat na milu berangkat henteu? Henteu. Nu berangkat saha? Ibu-ibu muslimat. Berarti nu boga pagawean lamun logat mutaaddi abdihi lain Allah. Subhanalladzi asra bi abdihi berarti nubuga Isra nubuga padamelan adalah Kangjeng Nabi Muhammad. Mun Muhammad ditetepkeun boga padamelan, maka padamelan Muhammad teu aya tapak. Sabab padamelan makhlukan saukur disebutkeun kasab. Nisbatul a'mal ilal abdi nisbatun kasbiyah. Mun pagawean disaranekeun ka hamba Allah, maka disebutkeun nisbat kasbiyah. Wal kasbu laisa lahu asarun sedengkeun kasab teu aya tapakna. Mata lain tapak damal Nabi teh teu damal Nabi mah disebutna ge naon? Kasab. Tapi lamun dilogat ku lazim, maha suci zat Allah asra nu berjalan bi abdihi mawa hambana. Aya menyerang ka pribados lamun Allah berjalan ini di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa berarti di Masjidil Haram Allah da ini Allah na ke Masjidil Aqsa. Ulah nyangka initna Allah padamelan Allah jiga init-initanana RT ti imah hiji penduduk karena penduduk nu sejen eta mah da aya tempatna sedengkeun Allah zat nu teu butuh kana jihad. Allah teu butuheun kana jihad matak nyaranekeun pagawean ka Allah lin init-initan kawas urang nisbatul a'mal ilallah nisbat khalqiyah nyaranekeun padamelan ka Gusti Allah eta nyaranekeun bangsa nyiptakeun lamun Allah berangkat maknana Allah ngadamel berangkat. Lain Allah nu init-initan tapi Allah nyieun berangkat. Mun Allah init-initan nyingkah tina hiji tempat kana tempat nu sejen mustahil da Allah kasipatan ku qiyamuhu bi nafsihi maknana qiyamuhu bi nafsihi ghaniyun anil mahal. Allah teu butuheun kana tempat nu aya tempat butuheun ka Gusti Allah. Ijrail wong nyarioskeun Ijrail malaikat naon Ijrail tukang nyabut nyawa. Nuku Ijrail dicabut nyawana jamna sarua menitna sarua detikna sarua kadang-kadang leuwih ti 100 urang. Di Cimerak aya nu maot, di Cibantar aya nu maot, di Amerika aya nu maot. Mun Ijrail init-initan kawas urang, kawas pribados ya ditelepon ku urang Cimerak.
wayahna kudu ka dieu meureun telat datangna, meureun moal akur jelema teh faehna, padahal kabuktianana menitna sarua, jamna sarua, detikna sarua. Komo ditelepon ti Amerika, il di DG aya nu paeh, Israel niangan heula pesawat. Tanggal meureun nepina selaras kitu Pak. Kunaon Israel dina waktu nu sarua bisa nyebut nyawa, atuh da Israel yang hareupan nyawa jiga ibu-ibu yang hareupan dunia, jiga urang yang hareupan piring. Dina piring aya naon? Aya sangu leres. Lamun sorangan sangu disebut remeh. Remeh ditungtung piring belah kulon, jeung remeh ditungtung piring belah wetan, ceuk remeh jauh henteu. Jauh cek remeh, kahalangan sabaraha juta remeh teh, jauh cek remeh mah. Remeh ditungtung piring belah kulon, jeung remeh ditungtung piring belah wetan, kahalangan sabaraha juta remeh. Mun ngeureuyeuh ini ti remeh sabaraha bulaneun teh nepina. Leres Pak, cek remeh mah jauh, tapi urang nu cek urang nu nya hareupan piring dicomot kabeh ge kejo kanyat. Eta teh Israel, ieu deui Allah. Ngan kade ulah nyebutkeun komo ka Allah mah da eueuh, lamun make bahasa komo ka Allah berarti aya nu kokomoeun mun kitu. Ya bandinganna pikeun Allah. Allah mah kapan ngaihatoh ka sakabeh makhluk juluna ge Allahu Akbar. Allah Maha Besar, Masjid Akbar asupkeun jelema kabeh ka jero masjid. Nu aya ditungtung masjid belah kulon, komo masjidna 300 meter. Jeung masjid nu belah wetan geus puguh jarakna 300 meter, tapi cek masjid kajarakan henteu da kabeh oge di jero naon? Masjid. Kabeh kaihatoh ku Gusti Allah. Mata tong aneh kunaon ti haram ka Aqsa make jeung tereh nu boga pagawean Allah. Jauh sote cek urang Mekah ka Palestina, keur Allah mah nu jauh. Allah berangkat mau hambana ieu teh netelakeun kana akal goriji ngarti kana sifat wahdaniyat. Cek pribados tadi ayat nu nembe ayat kaitanna jeung akal goriji. Akal goriji ngarti kana sifat Allah, ti antawi sifat Allah aya sifat wahdaniyat, ti antara sifat wahdaniyat aya wahdaniyat fil af'al. Mana wahdaniyat fil af'al? La fa'ila illallah. Nu boga gawe kecuali Allah. Jadi ti haram ka Aqsa lain pada melan Muhammad, tapi ti haram ka Aqsa pangna tereh pada melan Gusti Muhammad. Disebut mahali zuhur, tempat tetela pada melan Allah. Lamun Nabi Muhammad tempat tetela pada melan Allah, urang ge sarua tempat dohir pada melan Gusti. Ti bumi angkat kana tempat pangaosan, sami ieu ge tapak damel Allah lin tapak damel urang. Urang mah nyarane kana ini urang teh disebutkeun kasbiyah hungkul eueuh tapak. Balita ini ti bumi ka dieu tapak damel Gusti Allah. Pertanyaanna, kunaon padahal sama-sama mahali zuhur afal Allah. Ari Nabi Muhammad tereh ari urang taat. Nya kitu Pak. Kapan akur abi jadi tempat dohir afal Allah, Nabi Muhammad jadi tempat dohir afal Allah, tapi kunaon make beda Muhammad betereh urang betlila. Jawabanana sabab urang jeung Nabi Muhammad beda tutumpakanana. Nabi pangna tereh numpakan buruk, urang cimerak pangna telat numpakan bektu bari bucat ban di jalan. Ya hese kan nepinya. Naon kitu buruk dabat aing ngaran dabah nu boga suku opat. Min dawabil jannah. Ade Pak, lamun nyari teken surga lain alam mahsusat. Alam maknawi disebutna alam nur. Matak di surga nu barang dahar ti isuk-isuk tepi ka isuk-isuk teu kamberkaan. Di surga eueuh tai, di surga eueuh ciduh, di surga eueuh reuha, teu aya. Alam nur surga. Tak ulah ngabayangkeun buruk teh kawas sapi nu boga suku opat. Nuju mudun teh buruk suku hareup namanyangan. Bade tafid kana sejarah mangga da aya ulama salaf. Ngan bade takwil ge teu kudu geh-geh da aya ulama khalaf. Jika orang ngartikeun ra'aitu asadan yusolli fil masjid, teu kudu komplain Allah kawasa ngadamel maung asup ka masjid, mau ngadon ruku ngadon sujud. Kawasaeun Allah. Ngan langka asa tara jelema nu maung sujud ruku jeung di masjid. Osok tara ningali. Teli
Ieu ogena kawasa Allah ngadamel buruk nuju mudun suku hareup namanyangan nuju nanyak suku tukang namanyangan kawasa Allah ngan nepi ka wangkit ayeuna tara papangi jeung boga suku opat keur mudun suku hareup namanyangan tapi lamun manyangan ge Allah mah kawasaeun ieu bade tafid mah ngan bade takwil eta teh disebutna qorena mani'ah an iradatil maknal asli qorena nu nyegah tina ngabuktikeun makna buruk kudabah kuno boga suku opat dan nu boga suku opat keur mudun teu pernah manyangan suku hareupeuna naon atuh eta buruk teh kinayah tina nafsul mutmainnah jadi nabi berangkatna numpakan nafsul mutmainnah ieu jawabanna pangna tereh naon eta kinayah tina naon mudun kabungah nanyak kinayah tina kasusah nabi henteu ningali kana bungah jeung susah tapi nafsu nabi ningalina kanu mere susah jeung kanu mere bunga nalika titingalian urang ka Allah nu mere bunga jeung susah maka alus jeung goreng bedana di eta jelema moal eureun husnudona ka Allah sanajan dagangna rugi moal eureun husnudon ka Allah sanajan dagangna bangkrut naon sababna da sadayana ge kaluarna ti Allah Allah kasipatan kudu sae mustahil kaluar ti Allah anu awon pasti nu sae-sae illam tuhsin dzannaka bihi li ajli husni wasfihi lamun anjeun teu sanggup ngaluskeun sangkaan ka Allah ngalangkungan saena sifat Allah fahasin dzannaka bihi li ajli muamalatihi ma'aka maka kudu ngaluskeun anjeun kana sangkaan anjeun ka Allah gara-gara atana pikarana ayana muamalah Allah di diri urang mana muamalah Allah di urang soca awas muamalah Allah pandangan kepat muamalah Allah teu sakabeh nu socaan-socana ningali ieu alamat soca muamalah Allah ningalina pandangan kepat teu kabeh nu leungeunna kepat teu kabeh nu sukuan-sukuna ngalengkah sadayana dipasorup ku Gusti Allah eta teh nafsul mutmainnah pokoke keterangan idza dzahara tah ieu penting Bang di mana-mana tetel ala jasadi nafsil mutmainnah kana jasad nu dilebetna nafsu mutmainnah jasad nabi dilebetna nafsu mutmainnah naon nu tetela teh al atharur ruhiyah tapak bangsaru mana tapak bangsaru katoil masafah saperti ngalipetkeun jarak jauh jadi deukeut ti Mekah ka Masjidil Haram ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ti Mekah ka Palestina mistina 2 bulan memeh tiis tempat kulam nabi geus balik di toyul masafah ngamrana ayat toyul kiroah juga Sayyidina Utsman dipilih minantu ku Nabi gara-gara suwamun quwamun Utsman getol hudang peuting Utsman tukang puasa beurang Sayyidina Utsman gugah wengi netepan sunat 2 rakaat tamat 2 tamatan Al-Qur'an disebutna toyul kiroah eta Sayyidina Utsman eta teh mangkilang jelema nu di mana-mana perusahaanna sibukna luar biasa tapi gelarna teu leungit suwamun kuwamun malah kungsi Nabi nikahkeun putrina 2 sekaligus ka Sayyidina Utsman Ummi Kulsum jeung Siti Ruqayyah rakana pupus raina ditikahkeun ka Sayyidina Utsman geger urang Mekah majar Muhammad matre ngawinkeun anak awewena ka jelema beunghar sontak ku Nabi diwaler aing ngawinkeun anak awewe ka Utsman lain ningali kakayaan Utsman tapi li annahu suwamun kuwamun sabab Utsman tukang hudang peuting tukang puasa beurang di tengah-tengah kasibukan usahana urang sibuk usaha teu subuh anggar kabeurangan gitu beurang tara puasa rajab kalarek tamat gitu mata Jibril kantos wawartos ka Nabi Muhammad aing mah teu sanggup ngaliwat ka hareupeun Utsman kunaon era ku Utsman Jibril isineun ku Sayyidina Utsman cing Jibril papanggih jeung anak urang jigana aing hangeut ngaliwat ka si eta sebel lain era paling mungkin ka hareupeun urang hadirin kaum muslimin anu mulia wa ilmil ghaibi jeung Nabi uninga kana nu gaib alam arwah gaib tapi Nabi ngimaman pirang-pirang ruhna para anbiya di Masjidil Aqsa Nabi teh netepan sunat 2 rakaat diangkat jadi imam makmumina saha kapan para nabi pertanyaanna ari Nabi aya di kieu eta tos parupus tos pupus eta teh Nabi jelema nu geus pupus mustahil balik di kadunya jika papanggih jeung poe Kemis balik deui kana poe Rebo kalah datang Jumaah lamun jelema geus di alam arwah moal balik ka dunia aya ge nu di dunia ka arwah
wa ilmil ghaibi nabi nyaho kanu gaib. Di mana zahir balikan deui kalimahna syarat nang kemeh ngeunah nyeun jawab. Di mana zahir dina jasad anu di jerona aya nafsu mutmainnah. Naon zahir tapak bangsaruh saperti ngalipetkeun jarak jauh jadi deukeut. Anu kadua sapertikeun nyaho kana nu gaib fala ismalahu pala ismalahu mangkauh ngaran pikeun eta jasad ilar ruh kecuali ngaranna teh ruh. Paingan tereh atuda jasad nabi maruh sedengkeun berangkat naruh pasti tereh Pak. Ruh kolbu si ruh eta keneh beda pamangih beda ngaran. Wang leumpang keneh hate urang jeung jasad urang. Gancang mana leumpang hate jeung leumpang jasad? Leumpang hate. Ti dieu leumpang kaca Cibantar ku jasad 2 jam meureun. Tapi leumpang hate ti dieu ka Cibantar memeh ngicep geus sare dina anggal di Cibantar. Tereh leumpang hate fala ismalahu illa ruh eueuh ngaran pikeun jasad nabi kecuali ruhani. Aya paham urang kana Isra maka cek Imam Sanusi sah keimanan urang. Mun percaya bari teu ngarti ngaranna iman taklid. Imam Sanusi jeung Ibnu Arabi sepakat la yasihu fil maqul teu sah dina perkara nu bisa dimengerti ku akal gorizi kahade. Isra Mi'raj lin bagian akal tabii tapi Isra Mi'raj bagian akal gorizi. Akal nu khusus aya di jelema nu nyaho kana sifatna nu kawasa nyaho kana wajib akli mustahil akli sareng jaiz akli. Insyaallah kaimanana sah. Eta Isra ngan lilatih nyaritakeun Isra kalah jam 12. Teraskeun Bu. Ieu teh sawareh mah geus umut-umutan balas. Aya hikmah naon tina kajadian Isra Mi'raj? Salat anu 5 kawit nama 50 waktu geuning jadi 5 ditawar sugan ku Nabi. Mun ditawar ku Nabi Allah hengker-hengker teuing menikahnya ditawarnya. Sanes ditawar, uang buktikeun lapan sejarah. Nabi teh mukalamah jeung Allah, nyarios jeung Allah, muhadharah pependak jeung Allah, mukalamah jeung Allah, diberi tugas ku Allah salat 50 waktu. Pentitik nepi kadinya nalika jelema akal mukalabna dibetot ingetna ka Allah hungkul ruksak tina ingetan kalian ti Allah maka jelema teu wajib ngalaksanakeun kasab jeung ikhtiar. Boro-boro edan ku Allah, boro-boro keur majdub dibetot akalna kabeh ingetna ka Allah, eueuh ingetan kalian ti Allah. Akal ingetanana dibetot kabeh kana sawah engko teu wajib salat. Ngeleulempangan di jalan sawah-sawahan kudu salat henteu. Henteu. Atawa jelema nu kekeleueuhan titah ngaduk arek aya nu nitah ngaduk ka jelema nu kitu. Muruhkeun ka jelema ge walaya Pak. Jalema nalika akal mukalafna dibetot kabeh ka Allah teu wajib ngalaksanakeun syariat jeung kasab. Sabada Nabi Mi'raj, Nabi teh pantadali. Tadali teh lungsur telin kudu tiluhur gejelig ka handap kana Nabi Mi'rajna ka naik ka langit atuh ngamanaan langitna lamun bade tafid mangga naik mah ti beula ge ti handap ka luhur ngan lamun anjeun bade tafid warum tanzihan kudu neja anjeun kana ngabersihkeun Allah tina sifat teu pantes pikeun Allah lamun netepkeun luhur ka Allah tempat lawan handap mujasimah ngaranna lamun rek nyebutkeun Nabi Mi'raj ka luhur nu layak pikeun Allah beres teu naon. Tapi lamun nyebutkeun ka luhur-luhureun sirah tempat lawan handap ngajisimkeun ye Nabi papanggih jeung Allah Nabi luhur tuluy Nabi lungsur ti luhur ka handap gejelig kepluk ka handap lain kitu teu kudu turun teh ti luhur ka handap kepala desa ge turun ka panantina jadi kepala desa jadi punuh turun disebutna tina kepala dusun turun jadi RT eta ge turun. Langit disebutkeun luhur, ilmu mantek ge disebutna sama ilmil mantiki. Sama ilmil mantiki teh ilmu mantek nu saperti langit dina pada mulyana, dina pada luhurna. Bade tafid mangga, bade takwil teh sawios anu teu pikaresepeun para saya aja lemah. Nguruskeun takwil jeung tafid padahal nu boga takwil ulama khalaf, nu boga tafid ulama salaf. Batur ge baheula ngamanan yadullah fauqa aidihim. Aya nyebutkeun tangan Allah tapi yang layak tangan bagi Tuhan. Nu pasti beda eta leungeun jeung leungeun sakabeh makhluk.
Ku buating Allah mah beda teh leungeunna gede. Gede rek leutik aya dibayangkeun leungeun kawas kieu mah masalah eta mah. Atos eta fit mah tangan nu pantes pikeun Allah nu pasti beda jeung sakabeh makhluk. Tapi aya nu takwil yadullah kakawasan Allah. Teh sing ngendur dar parasnya. Matak Nabi tadali lungsur deui. Emutanana tina tadina inget ka Allah, lungsur emutan ka makhluk. Penak jeung Nabi Ibrahim ngan tidak ada perbincangan naon, penak jeung Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Jeung Nabi Musa tangga dongeng. Berarti balik di akal. Pun heula tidinya aku Nabi Musa titah pulang anting. Nawar salat tina 50 nepi ka jadi 5. Cek Nabi bahasan hatas tah yaitu ulah nyalahkan sejarah kami mang kitu. Ngan hikmah tina kajadian eta wang artikeun nalika akalmu kala pulih deui maka jelema wajib ngalaksanakeun kasab jeung ikhtiar. Pulang antingna Nabi Muhammad ti Musa ka Gusti Allah eta teh netelakeun kana ayana kasab jeung ikhtiar. Ngan poma kahade sanajan anjeun kasab jeung ikhtiar, kasab jeung ikhtiar anjeun teu napakan. Kabeh oge tapak damel Gusti, hartina 50 jadi 5 lain tapak nawar Nabi tapi tapak damel Allah. Nabi sanajan pulang anting nawar teu napakan teu bisa mangaruhan Allah. Teu Pak. Di dia lamun halodo sok nawar naon ka Allah. Hujan ngaliwatan salat istisqa sadesa luput mun hujan kalau beuki panas. Istisqa we sakacamatan lobaan balik we istisqa buru teh hujan bener dipentak ku lobaan mah hujan diturunkeun. Rarasaan hujan peda dipentak ku sarerea. Wa indana lil abdi kasbun kullifa. Munggu akidah orang ahli sunnah wal jamaah kudu ngalaksanakeun kasab jeung ikhtiar ngan lam yakun mu'athiron fal ta'rifa. Sing inget kasab jeung ikhtiar urang teu napakan saeutik-eutik acan. Geuning ulian turun tapak damel Gusti lah ngurus ari keneh-keneh diturunkeun mah ku Allah hujana keneh-keneh Allah manunguntungkeun kana dagangna keneh kumaha Allah we ulah da eta mah tekad jabariyah eta mah urang mah ahli sunnah wal jamaah kudu ngalaksanakeun kasab ngan haram nekadkeun kasab tiasa napakan itu sina anapun tina 50 jadi 5 ulama ahli hikmah nyebatkeun alima kalimahna fi'il madi pasten fi'il madi teh geus uninga Allah wujuda dha'fi kana ayana lemah min kati diri anjeun Muhammad faqalla la adadaha makanya eutikeun Allah kana bilangan salat tina 50 jadi 5 wa alima ihtiyajaka ila fadlihi Allah uninga anjeun butuh kana fadl maka saro amdadaha maka ngalobakeun Allah kana ganjaran salat lungsur ayat man jaa bil hasanati falahu asyru amsa hiji kealusan dipigawe dipulangan 10 minimal ku Allah. Maka umat Nabi Muhammad umat bungsu amal tepati loba amalul qalil thawabul jazil tapi ganjaranana luar biasa. Salat lamun hiji kali 5 hiji kali 10 berarti 5 kali 50 sami sareng salat urang Cimerak urang Cikiara sadinten sawengi 5 waktos sami sareng 50 waktos. Alhamdulillah kurang jadi umat bungsu sholat sampai sapeting 5 waktu dihitung 50 waktu ku Allah tapi gitu setemun bener sholatnya itu bener mati hiji-hiji aja sholat nu bener nu mana nu sesuai jeung panitah kalimah panitahna perhatikeun dina sholat lain if'alis sholat henteu if'alus sholat dina surah Al-Baqarah alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholat kabeh ngagunakeun kalimah iqamah dina muqaddimah tadi pribados maca aqimis sholat laksanakeun ku anjeun sholat cumponan hak sholat liduluki syamsi karena lingsir panon poe lohor jeung asar eta ila ghasaqil laili nepi ka poekna peuting magrib jeung isya wa qur'anal fajri jeung sholat subuh 5 memeh nu 5 ayat kalimah aqimis sholat maka Nabi Muhammad katipati jangan kieu jeung Nabi ruba musallin loba jelema nu gerayak salat ngan qala muqimun saeutik nu iqamah dina salat pertanyaanna jika kumaha iqamah dina salat ya tuha bihuquqiha laksanakeun salat cumponan hak salat
Ya tu hapi hukuk jamat tina hakun berarti loba nganu loba dibagi dua, aya hukukul zahirah, aya hukukul batinah. Mana hukukul zahirah? Bagian ilmu fikih, aya syarat salat, aya rukun salat, aya pembatalan salat, aya pasunatan salat. Eta hukuk zahir. Lamun jelema salat teu cumpul syarat teh jadi salatna. Ulah kawesi kabayan salat Isya 4 rakaat menang 2 rakaat hitut gede. Da teu eureun tuluy nepi ka awe salat. Didudut ku baladna kabayan pan sia teh hitut meureun batal salat maneh. Geuning maneh kalah milu nepi ka awe salam. Ceuk si kabayan batal kumaha da aing mah salatna ge teu wudu. Nya heuh ai salat teu wudu mah mising murut put hitut ge moal batal. Batal sote lamun boga wudu. Eta teh cumpon pan syarat salat teu jadi salat. Matak diaji ilmu fikih li sihhatil ibadah keun ngarterkeun ibadah urang sangkan sah. Kadua hukukul batinah, mana hak batin dina salat khusyuk. Ai khusyuk teh naon? Ingat kana pagawean, ibu-ibu nuju ngored ingat kana koredeun. Boro-boro keur ngored, memeh ngored ti imah keneh geus katempo pigawieun di sawah. Leres. Memeh ka kebon geus katingali nuju sarapan di bumi keneh pidameuleuh di kebon. Memeh ka kantor, memeh kana tempat pekerjaan geus katingali pigaweueun, memeh ini ti imah keneh. Pertanyaanna memeh salat, sok geus katingali teu acan pidameuleuh salat. Hadirkeun pagawean salat memeh salat jelema nu ngusahakeun khusyuk. Ngaranna istihdor cek ulama fikih, ameh teu hese urang muqaranah. Allahu akbar barengkeun niat jeung takbiratul ihram. Lapan niat nama da sunat usolli fardhu dhuhri eta lapan ku bahasa Arab. Niat abi salat lohor lapan ku bahasa sunat. Aya niat teu. Mana niat keur Allahu akbar condong hate rek migawe nu dihadirkeun tadi memeh salat. Ti mimiti takbiratul ihram nepi ka awe salam. Bismillahirrahmanirrahim dibaca tulisan ieu khusyuk makom zahir atawa tawajuh makom Islam hate ningali heula kana bismillah. Alhamdulillah lisan hate leuwih ti heula ningali kana alhamdulillah. Kunaon pangladekol heula ku hate ngahaja ame hate ulah inget kanu sejen kecuali ingetanana kana salat. Ingetna kana salat eta kakorek khusyuk. Ruku memeh dipigawe rukun fa'li hate leuwih ti heula nempo kana pagawean ruku. Minimal keur salat ingat kana pagawean salat. Lah hese da abi mah inget we ka sawah keun da jelema mah jadi tempatna salah jeung poho. Mun urang inget ka sawah kan bae ulah sote dituluykeun, mun inget kana ngaramet balikeun deui kana salat ulah kalah nuluykeun ngagemuk. Opatan muruhkeun saurangna 50.000 berarti 200.000-an beunna. Tuluy nepi kapan nepi ka ngalapare meuli kane sakumaha dijual sabaraha. Assalamualaikum, assalamualaikum. Tas salat tas nyawa. Mata lamun inget ka sawah balikeun deui ingetan kana salat. Itu ilang barak lamun kawas Sayyidina Ali nuju netepan sampeana bitisna dihujam ku panah da teu ingeteun ayana naon. Urang mah pan keur salat digegel reungit leutik oge pan amuk-amukan. Aya jelema liwat oge keketeplekan kapanan senalna engko hate teh bertanya-tanya tah saha nya nu liwat pan sok kitu. Dina Alfiah geuning Pak aya dongeng Laila Majnun nya. Namina mah sanes Majnun eta teh Qais bin Al-Mulawih. Disebut Majnun teh kagegeloan ku Nyi Laila. Nyi Laila teh atuh da mini geulis-geulis teuing ceuk si Majnun mah gitu. Da ngaran geulis mah relatifnya kumaha ceuk nu bogana. Ngan ai goreng patut mah mutlak eta. Aya sireum ngaliwat Laila, nini bongkok Laila, aki-aki ge Laila. Dar tadi kawin ku batur beuki kacida teh gelona teh. Mata kulah kacida teuing ge bongkok awewe, bisa dikawin ku batur. Biasa-biasa. Beuki kacida gelona tamang maju sabot dikah Laila na kuno sejen. Nepi ka teu katempo aya sasa leumpang we ka mana dae geus teu puguh arah aya jelema nu salat habak diliwatan hare-hare nu salat arah make jelema gelo teu deulu eta aya nu salat liwat sangeunahna nyelebung we liwat tapi rek diamuk keur salat kagok
beres sholat diberi kasih Majnun, dicarekan lak-lak dasar tededele cenah sia aing keur sholat liwat sangeunahna. Kumaha cek Mang Majnun, hapuntenna abdi ngalangkung teu ningali aya nu sholat, nu jadi aneh kunaon maneh keur sholat bet nempo aya nu liwat. Aing liwat teu nempo aya nu sholat cek si Majnun, kunaon maneh sholat bet kadeuleu aya nu liwat. Ya ciri jelema khusuna eueuh dina sholat. Paingan geuning dina sapalih ayat Pak. Wasta'inu bisobri wassholah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Ya lamun ngaji jurumiyah baheula rada geh ge teh. Kunaon bet wa innaha pelebah dieu kuduna madawa innahu mangareunah. Sabab marja domirna ogenan wasta'inu hiji bisobri kadua was sholat engko ngareunah nama wa innahuma tapi geuning wa innaha ieu buat salahan menyaloh salahan urang teu nepi gitu. Moal salahan Allah mah kunaon pangna wa innaha henteu wa innahuma jeung henteu wa innahu sabab lamun wa innahuma beratna sabar jeung salat pantar sarua. Lamun wa innahu berat kene sobar-batan salat. Tapi dina Quran nu aya wa innaha ieu netelakeun yen salat leuwih berat daripada sabar. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Berat salat. Keur teu inget kana naon ge. Jadi ngadadak inget poho kunci we poho kunci di bawah salat dan ngadadak inget. Gogodana salat. Luar biasa beratnya khusyuk jalema nyumpunan hak salat lain ngan saukunillah lahiriah jeung batiniah. Ulah nyebutkeun payasah salat cek pikih da urang moal matak bisa nepi ka dinya teu kenging Allah ngadamel urang jasmani ongkoh rohani ongkoh peperingan hak rohani teu kacumpunan ulah diaku-aku bener atuh salat urang teh diakukeun ku urang salah. Mun ibu jeung bapak dinyebatkeun moal matak sanggup kuring mah ngalaksanakeun ibadah jiga kitu sepakat pibados ge nyebatkeun sararea moal aya nu bisa ibadah jiga kitu. Da urang mah fasilitasna ge ti baheula la haula wala quwwata illa billah ngan ulah pernah nganafikeun kana aya kudrat jeung iradati Allah. Allah kawasaeun ngamulyakeun hambana ngaliwatan ngahusupkeun salat hambana. Wa ma dzalika 'alallahi bi'aziz. Ulah ngamustahilkeun kana perkara anu mungkin cek Allah. Sifat kudrat, sifat iradat, sifat kudratna Allah ta'ala kana sakabeh mungkinan. Mungkin sadayana oge mun baheula aya anak bangsat di pasantrenkeun nepi ka balikna jadi wali. Anak bangsat masantren balik jadi wali. Kunaon rahasiana? Bangsat babangsatna teu pernah dipake maraban anak pamajikan. Budak masantren dibekelan ladang kesangna buburuh. Kamana ke ladang babangsat di dahar ku sorangan. Budak bangsat di pasantrenkeun make rezeki halal balikna anak bangsat jadi wali. Kiwari anak ajengan di pasantrenkeun balikna jara di bangsat. Nauzubillahi min dzalik. Teu aya anu aneh pikeun Allah. Baheula bangsat megatan wali, bareng hirup jeung wali jadi wali. Ayeuna ajengan babarengan kadang-kadang jeung pamarentah kalah kajara di bangsat. Nauzubillahi min tak mudah-mudahan ngalangkungan peringatan Isra Mi'raj anu ieu urang sadaya ku Allah dianterkeun kana keimanan anu hebat sehingga dugi kana martabat iman hakul yakin tong pernah ngaleungitkeun kana kudrat jeung iradahna Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Sakitu tiasa